Barudak. Di tengah kota Bandung ternyata masih ada loh yang jual ayam cabai hijau diulek dadakan yang harganya teh cuma 18 ribuan aja. Berikut udah termasuk nasi, terus gratis minum pula. Lokasinya teh ada di samping SMA 20. Pokoknya mah bukanya dari sore. Harganya teh cuma 18 ribuan aja, tapi udah bener-bener komplit banget. Seriusan, barudak, harga 18 ribu tuh udah termasuk nasi, jukut goreng, terus si lauknya juga bisa milih, bisa paru, bisa kulit, atau bisa ayam. Yang paling menarik mah si emang teh nyambel hijaunya teh bener-bener dadakan kayak begini, barudak. Wah, bener-bener diulek lagi kuat sagede naon eta ulekanna oge. Pas ngasih sambalnya juga euleuh ya, bener-bener gak kira-kira gitu, si ayamnya teh langsung ketutupan sama sambalnya. Istighfar 50 juta kali, barudak. Ieu teh salah harga 18 ribu, jukutnya banyak, nasinya banyak, sambalnya banyak, ayamnya juga bener-bener ngeunah pisan. Si sambalnya teh nggak pahang alias jadi mateng gitu. Pokoknya mah bisaan ya si emang ngagoreng jeung si emang teh balager. Aduh, aing geus bener-bener top, mantap, is the best. Lia singa waduk ha. Ieu teh mani ngeunah pisan. Kalau merasa kurang jukut goreng, di sini juga bisa nambah. Harganya juga cuma 4.000, tapi dapatnya tertinggal sebanyak ini. Wah, bener-bener puas ini makan jukut goreng di sini mah tuh ya. Ari teh mereka juga punya kemasan vakum yang bisa digoreng di rumah sendiri atau dijadiin oleh-oleh. Urusan tenggorokannya mah tinggal disebor aja pakai air putih yang gratis tadi. Ini mah bener-bener top, mantap, is the best, murah, enak, banyak. Sok atuh ah, gari datangan. Nama tempatnya teh Ayam Cabe Ijo Jengros yang lokasinya ada di sekitaran Masjid Istiqomah.